Nepi ka poho balik awahing resep teh. Geus burit can jebul keneh. Indungna geus ciling cingcat, si Dirun diteangan. Makaning di dapur keur mirun seuneu. Imah si Dirun kahuruan. Ambu Dirun reuwas kacida, betuluy ras kana cengcelenganana, maksakeun dicokot najan seuneu keur nguntab-nguntab. Tungtungna mah Ambu Dirun teh maot. Panuhun ka nu parantos subscribe, ka nu acan mangga diantos subscribe-na, oge tong hilap like, share, komen, sinareng. Basa keur indungna jumeneng keneh, si Dirun kabejanakeun budak nu kacida bangorna. Indit ka sakola, mendeng teu nepi. Geus karuhan, ari ngabohong mah bebeja butuh duit keur meuli patlot, kalaka dipake jajan. Duit keur bayaran oge, kalaka dipake ngadu, nepi ka ludes jeung arloji sagala rupa. Gelut mah geus lain caturkeuneun deui. Mendeng diseuk-seukan ku guruna lantaran guntreng wae jeung baturna. Atuh lamun kaparengan aya lalajoaneun, para nepi inget ka waktu kamarinaan. Kitu deui basa hiji bangsa, si Dirun ngadon susumpit ka tegalan nepi ka poho balik awahing resep teh. Geus burit can jebul keneh. Indungna geus ciling cingcat, si Dirun diteangan. Makaning di dapur keur mirun seuneu. Imah si Dirun kahuruan. Ambu Dirun reuwas kacida, betuluy ras kana cengcelenganana, maksakeun dicokot najan seuneu keur nguntab-nguntab. Tungtungna mah Ambu Dirun teh maot. Sanggeus indungna maot, si Dirun terus cicing di uakna nu kasohor ku meditna. Si Dirun ukur dititah digawe, dahar jeung pake mah diantep bae. Ari pagaweanna teh ngangon munding. Da uakna loba mundingna. Hiji poe basa si Dirun keur ngangon, kalah ka kasarean di saung rangon. Make jeung ngimpi sagala rupa, nganjang ka hiji nagara nu pangeusina resepeun kana sora suling. Si Dirun terus nyuling di sisi jalan, diriung nepi ka dibawa ka karaton. Putri nu keur gering ngadadak cager basa si Dirun niup suling di karaton. Atuh raja teh bungah kacida. Minang kaburuhna si Dirun baris dikawinkeun ka putri. Basa keur pesta, bledag teh sora meriem. Si Dirun nyaring, horeng keur hujan gede. Citarum caah, rateret neangan munding, jrut kana cai nyieun rakit. Maksud mah rek nulungan munding, tapi cai kacida tarikna. Si Dirun kabawa palid, angkleng-angklengan di walungan Citarum, eling-eling deui geus aya di tengah laut. Saterusna mah si Dirun aya nu nulungan, babalik pikir henteu bangor deui. Kenging Samsudi. Pemirsa, mung sakitu anu tiasa kapihatur, kirang langkung sim kuring nyuhunkeun dihapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.